Mohon. Bade tumaros. Mohon. Ka Gunung Buleud ka palih mana, A? Gunung Buleud teh pami telepat mah tuh. Di ditu tuh Gunung Buleud. Bagong, atuh anjing lain Gunung Buleud eta mah. Gunung Guntur ayo. Gunung Guntur. Heeh. Gunung Nasi Guntur. Oh, salah. Anjing siapa? Jadi salah abi teh. Lain salah goblok, lepat anjing. Oh. Ah, aya lieuran. Lepatnya abinya. Lepat lain salah deui. Ah, moal balik maneh mah euy pikiranna teh. Tuh kanu kitu euy anjing, tuh kanu kitu. Aduh. Nya. Ah, lieur anjing gawe jeung maneh mah. Jadi sanu salah teh? Maneh anjing. Oh, abi salah. Aing mah dibawa balik geura. Oh.